bakal ngagolongkeun barokah kehidupan kita kurang sadayana naon nu kahiji sholatul jamaah. Amin ya Allah ya Robbal alamin. Ngeri ngadengekeun berita ngeri ngabandungan sosial media ngaran COVID-19 coronavirus disease 19 dan ketika amprok angka 19 sing kuring teh jadi ingat angka 18 teh aya angka hiji jeung aya angka salapan. Nah geuning apakah eta kebetulan? Bukan kebetulan, itu semuanya rencana dan ikhtiar itu takdir dari Allah Subhanahu wa taala. Angka 18 teh hiji jeung salapan maksudna naon? Meureun ieu gara-gara virus teh jalma teh supaya eling ingat kata kirna angka hiji mengesahkan Allah zat nu maha esa nu maha siji supaya ngimankeun diri ku angka salapan. Naon salapan teh? Angka sanga cek Jawa mah geuning sanga tadi teh wali ngajarkeun ka masyarakat ngajak ngaji. Na teh angka sanga jite siji ternyata na didinya teh disebut sanga teh tujuanana bongbolongan liang nu aya dina badan urang teh aya salapan. Sok hitung liang panon 2 cepil 2 pangambung 2 jumlah jadi genep tambah baham hiji sadayana janten 7 dihandap depan belakang aya 2 total jadi salapan. Tah kumaha carana liang nu salapan teh bener-bener ibadah mengesahkan zat nu maha hiji 18 matan gara-gara virus loh jelema nu ngadadak eling darae ka masjid aya alhamdulillah gara-gara virus COVID-19 kok jelema nu ngadadak daek ibadah alhamdulillah dasyun teh kena wabah. Padahal sieun mah cukup ku Gusti Allah. Urang terkadang dina kayakinan leuwih sieun keneh ku makhlukna tinimbang kudu ngadamelna Gusti Allah. Kumaha lamun kitu? Kade eta kayakinan jadi salah paham, akhirna dipayuneun Gusti Allah lepan sieun mah hungkul ku Gusti Allah. Adapun ketika aya makhluk nu mata kabahiakeun sejenis virus corona sok imankeun dina hate yakinkeun eta teh damelan Gusti Allah munajat tumamprakan umbang kawasa urang muga-mugi kula warga sadaya kaum muslimin muslimat salam dunia sing dijaga diraksa ku Allah azza wa jalla. Amin ya Allah ya Robbal alamin. Hiji tah geus tong ngomongkeun virus lah lieur nu penting mah ngadoa ayeuna mah jaga diri sing waspada. Tah itu teu kudu nyalahkeun pamarentah. Buku pamarentah mah da urang hidup di negara anu ngagaduhan aturan. Atiullah wa atur rasul wa ulil amri minkum. Bentuk ketaatan Allah dan Rasulnya disertai bentuk ketaatan terhadap aturan pemerintah setempat yang berlaku. Sementara negara urang negara konsensus kesepakatan dengan asas dasar Pancasila dan nilai-nilai dasar Pancasila sejalin dengan nilai-nilai agama Al-Quran dan Sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab Pancasila dijieuna teh menang para alim para ulama tirakat ge teu sakedeung ketika membawa satu negara nu disebut Negara Kesatuan Republik Indonesia. Asas dasarna Pancasila dengan bentuk negara Bhinneka Tunggal Ika punya prinsip landasan hukum Undang-Undang Dasar 45. Halo jawab atau cek hai gitu atuh ulah elah budak milenial. Halo tah gitu calangap bareng-bareng daripada calangap wae amit-amit ayo aja dipilih gadangdut meuli calangap ngelohok eta ningalikeun si satu anu jiga si eta teh Fildan teh saha teh tah ngaranna ho ampun anu kenal gadangdut mah terakhir punya kalah capek yang minum ngerakeun yang saya ngerang heula teh susu mah panderi ngeras semangat. Alhamdulillah nyal sewe nya Pak RT ngaji mah nyal senya rek naranan buru-buru balik ka imah ge lah duit teu bararongga tadi oge rek liar teu meunang ka mall komo sepi mall oge sia. Pak Haji, Pak Ustad, Pak RT, Bapak-bapak ditampi, Ibu ditempos. Cuma uing bebas tapi kagak aya di rumah cicing ya tongsok seberat-seberat wae nyewa teraskeun hati
Hadirin jamaah muslimin muslimat rahimakumullah. Malam hari ini pun kita memperingati diisrokan dan dimi'rajkan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya yang kedua yang ingin saya sampaikan, baginda Nabi adalah satu-satunya Nabi sekaligus Rasul yang Allah pilih untuk mendapatkan kesempatan agung luar biasa diisrokan dan dimi'rajkan. Allah tidak memilih Nabi Adam alaihissalam sebagai manusia yang pertama. Allah tidak memilih Nabi Ibrahim alaihissalam. Allah tidak memilih, tidak mengundang Nabi yang punya gelar julukan Qawiyul Amin, baginda Nabi Musa alaihissalam. Allah tidak memilih Nabi yang lahir tanpa bapak dari seorang perempuan yang suci mulia Siti Maryam yang sudah tercatat sebagai ahli surga. Siapa? Baginda Nabi Isa alaihissalam. Bahkan sampai diproklamirkan oleh saudara kita yang Nasrani diakui sebagai Tuhan. Akan tetapi dari lebih 20.000 Nabi, 25 Nabi dan Rasul yang termaktub dalam Al-Quran, dikeluarkan Rasul ulul azmi yang jumlahnya 5, terpilih Sayyidul Basar, penghulu umat manusia sejagat raya, yakni junjungan kurang sadayana Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adalah satu-satunya Nabi sekaligus Rasul yang mendapatkan kesempatan diisrokan dan dimi'rajkan. Sehingga betapa dahsyatnya kejadian agung Isra Mi'raj ini, ulama sepakat bahwa Isra Mi'raj adalah mukjizat terbesar kedua bagi baginda Nabi setelah mukjizat yang pertama dan utama, yakni Al-Quranul Karim. Betapa dahsyatnya kejadian agung ini sehingga begitu terjadi peristiwa ini, kaum muslimin di kalangan para sahabat waktu itu terbagi 3 kelompok. Yang pertama, ada yang percaya mengimani langsung pada baginda Nabi atas kejadian tersebut. Yang kedua, langsung serta-merta menolak, bahkan menganggap baginda Nabi orang yang gila, hilang akal, mengada-ada, bisa melakukan perjalanan yang sebegitu jauh sampai terbang ke langit. Yang ketiga, muncul orang-orang munafik di hadapan baginda Nabi. Dia mengatakan percaya iman atas apa yang terjadi pada baginda Nabi, sementara di belakang mencibir, mencaci maki baginda Nabi. Makanya Allah subhanahu wa ta'ala dalam ayat-ayat Al-Quran ketika menyampaikan peristiwa agung kejadian yang sangat luar biasa, itu sudah bisa dipastikan Allah akan mengawali cerita tersebut dengan kalimat tasbih, kalimat pujian. Sehingga kejadian yang agung ini pun menceritakan riwayat Isra Mi'raj yang sangat luar biasa. Surah Al-Isra ayat 1, Allah memulai ayat ini pun dengan kalimat tasbih, kalimat pujian. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haula. Majinglah sekedap ajingan. Subhana maf'ul mutlak takdiruhu sabahtu. Allah memuji zatnya sendiri. Asra yang memperjalankan. Siapa yang diperjalankan? Kalimat yang disebut dalam ayat ini adalah bi'abdihi. Kenapa Allah memilih diksi pilihan katanya dengan bi'abdihi, tidak dengan kata binabihi, atau mungkin dengan wabi rasulihi, atau mungkin langsung dengan wabi Muhammadin? Akan tetapi Allah menyebutnya dengan bi'abdihi. Ulama ahli tafsir ikhtilaf dalam menyikapi ayat ini. Makanya akidah sam'iyah yang harus kita imani dalam bentuk kejadian agung ini harus dikedepankan ketika memandang peristiwa dalam ayat ini. Biqalbi laysa birra'i, harus dengan hati, dengan keimanan, bukan dengan akal atau logika semata. Namun margina akal kurang, logika kurang tidak mungkin bisa menerima ada seorang manusia bisa berangkat dalam satu malam dari tanah suci Makkahul Mukarramah, Masjidil Haram, menuju Masjidil Aqsa yang ada di Palestina, kemudian mi'raj ke langit ke-1, ke-2, ke-3, sampai langit ke-7, sampai ke Sidratul Muntaha, sampai pada pucuk tempat yang namanya Mustawa. Baginda Nabi langsung bermuajahah dengan Allah. Terjadi silang pendapat antara ulama ahli tafsir. Apakah Rasulullah berangkatnya ruhnya saja? Ada yang mengatakan baginda Nabi hanya ruhnya saja.
Ada yang mengatakan jasadnya saja, akan tetapi karena kalimat yang disebutnya adalah kata abdun bi abdihi, sementara kata abdun itu adalah satu kesatuan antara roh dan jasad, sehingga jumhur ulama mufassirin mengatakan baginda Nabi melakukan Isra Miraj itu ruhan wa jasadan, ruh dan jasadnya bermuwajahah, bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Halo. Ngaji mah heulai. Kita ngaji mah kudu bener caritakeun anak teu kudu aing ngawadul ngungkul bodor unggul mah lain stand up comedy. Betul tidak? Nah, itu nu penting ngaji bari seuri, santai ce. Sok naropi aya topinana. Eueuh di dieu ge. Cai we unggul. Dinya mah aya duku. Aya papai, aya bolu, aya ule. Saya unggul mah tuh Pak Ustadz wing ngompol unggul malah modal. Ece tadi di Pagaden berangkat kaget diudus. Aya bumbuahan nu dihias bener ya mah nyaritakeun nu geus ieu mah nu geus di Pagaden. Komo di Karawang wah masyaallah. Ya Allah. Ai di dieu mah disudi mampir teh apa-apaan duka di mere duka moal. Duka di berkatan, duka malah amit terbut moal ih garorekan teh. Yang kiai teh amit, mata kitagihan iuran ku Pak RT ku Pak RW teh rajaban muludan amit. Tiba heula laleutik merena teh ngan 5.000 wae. Hari iuran pangleutik ka istri pang tarikna mikir atuh. Tuh nyalin malalaki telah nyengir. Salalager ieu teh. Heuh syukur aya darah ramang mah. Eta mah nyarita gunung geus apan di dieu mah acan boting panitiana poho teu nyiapkeun berkah tah mempengayak keneh waktu ngajina ieu mah hitung-hitung ngingetan bisi poho hayu geura males saware penting aya kardus teh Pak Haji nah penting apan geus nyarita ka di imah teh ya ayeuna ngaos ka mana kasudi mampir pada isa mah naon rajaban lamun teh mah eueuh kardus eta teh timbul pertanyaan nu di imah mah eta disangka ulin teu pararuguh Kang aya itu gampang jadi ustad nu balik ngorakeun bari kasep bangga cenah bapak tong sok siris-siris gitu bapak mah teu ngarasakeun resiko jadi jelema kasep teh bangga mata pipasyakeun teh Pak Haji ka imah teh disangka ulin teu pararuguh mata kuing mah jangan daripada pasya nu di imah kajeun pasya ayeuna jeung panitia jordan punten panitia mobil api kan terang tuh Rio Sona Bodas bagasina ti pengker aku mah we tanpa kamar mandi Ciasem rokok naga saselop saji samsu alhamdulillah heuh nyaritakeun nu geus hitung-hitung ngabejaan gitu bebas daripada mah lolor sia ada udang nih nah ayo teraskeun ke kamar abi teh rokok Samsu warung can tutup alhamdulillah lawang tutup mana isi can balangnya rokok ya Pak RT nu ngararokok di demanya balalager tinggal bararokok teh disadiakeun ku panitia. Hadirin sadayana muslimin muslimat rahimakumullah. Ketika baginda Nabi hendak diisrokan dan dimirajkan, dalam catatan sejarah tahun tersebut dikatakan tahun Amul Huzni. Dikatakan Amul Huzni itu adalah tahun yang penuh dengan kesedihan. Kenapa baginda Nabi bersedih? Betapa tidak saat baginda Nabi menyampaikan syariat agama Allah untuk menancapkan kalimat tauhid la ilaha. Begitu tajamnya, dahsyatnya cercaan, makian, hinaan, bahkan ancaman keselamatan yang datang dari kafir-kafir Quraisy. Nabi butuh perlindungan, Nabi butuh bantuan. Saat begitu butuh bantuan, orang yang paling setia dengan baginda Nabi, orang yang paling sayang, paling dekat dengan Rasulullah, yang mengorbankan hartanya, bendanya, bahkan jiwanya pun dia dedikasikan untuk membantu dakwah baginda Nabi, istrinya tercinta Siti Khadijatul Kubra wafat ngantunkeun di candaku Allah Subhanahu wa taala. Sedih Kanjeng Nabi dikantunkeun ku garwa anu sakitu bageurna ya Allah. Siti Khadijah mah ibu dugikeun ka jatuh miskin ngabelaan dakwah Kanjeng Nabi teh sampai Siti Khadijah di akhir hayatna menjelang ngantunkeun teh ibu
tegaduh naon-naon sampai acukna gerak suka nu diangge ku Siti Khadijah teu kirang ti 83 tambalan istri Rasulullah ahli surga anu kekayaanana 2/3 tanah Mekah teh eta teh tadina teh milik Khadijah seep diangge dakwah dicanda istri anu sakitu solehah teh Pak ku Gusti Allah padahal Kangjeng Nabi teh masih sangat butuh untuk berbagi dengan istri bapak amun istrina bager heug ngantunkeun ti payun sedih moal Pak minta amin sedih moal bukan pemajikan teh berat bang hamari jeung bager mau yakin sedih leres Pak sedih Pak sedih kela ieu sedihna rek sabaraha poe ewang bubar tahlil digana keur tahlilan gini ge culang cileung teogana ya talana ajar babantu boro-boro ngadakan pae urang dia mah hari ruk keneh ge loba nu kawin deui heuh betul aya nu kawin aya halus eta teh didukung nah geuning halus daripada lalacur hayo ari nu lacur di arantep nu nyarandung dia romongkeun cageun teu Aagim nyandung mujrut sa Indonesia ngomongkeun ajengan Aagim nyandung tapi keun ka sepi pengajian teh nu ngodang Aagim teh pacak wing oge palaji lain teh hayang nyandung teh bisi jiga Aagim nu ngodang itu rada-rada teh sugana ene anu hurung herang anu rada-rada teh para robe cara raang ngomong nu tengah moy cara raang insyaallah tanu cang di tengah mah katawis calon ahli surga katawis cang da kasebrot lampu ibu bapak hadirin sadayana sedih dikantunkeun ku saha ku garwana Siti Khadijah belum cukup baginda Nabi ditinggalkan oleh istri tercinta masih di bulan yang sama orang yang sering membela baginda Nabi bahkan bemper utama Rasulullah daripada gangguan orang-orang kafir Quraisy siapa pamannya sendiri Abu Thalib sama ngantunkeun wafat dicanda ku Allah azza wa jalla di bulan yang sama bertambah kesedihan baginda Nabi orang-orang di sekitarnya yang setiap mulai meninggalkan diambil oleh Allah cacian makian hinaan sampai-sampai Nabi keluar dari Makkah menuju kota Taif Taif itu arah timur kota Makkah itu kurang lebih 61 km dari Makkah berangkat ke Taif dibarengi oleh seorang sahabat datang ke Taif berharap ada perlindungan ternyata begitu datang ke Taif disampakeun ku barudak nu maledogan Kangjeng Nabi dijaga ku sahabat cacak budak jengkel ngewa ka Kangjeng Nabi sampai berdarah pipi baginda Rasulullah sobek gara-gara dilempari batu ku orang-orang Taif ketika dilempari batu dicaci dimaki sampai disebut gila baginda Nabi oleh orang-orang Taif apakah baginda Nabi marah? Tidak. Apakah baginda Nabi menjadi dendam? Tidak. Justru yang sangat luar biasa betapa bersihnya hati baginda Nabi saat dicaci, dimaki, bahkan dilempari batu berdarah wajah baginda Nabi. Bahkan baginda Nabi mah lain nyawa ngadoakeun ka orang Taif, Allahumma hdiqami fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berikanlah hidayah kepada mereka. Mereka itu tidak tahu kalau seandainya aku ini adalah Rasulmu, dicaci, dimaki, bahkan diguna sikat, dilempari batu. Nabi lain ngambek, lain jengkel, lain ngewa ngadoakeun, ya Allah, ya Rabbana. So kurang dia nu di baledogan rek ngadoakeun mau kan ngabaledogan kadek mulangan nage betul tidak? Betul baledog deh kan aku batu ku badog baik mah entong eta tanah RT jeung RT na di gulu mah pasti ada ge moal anggeus tepi ka balai musyawarah eta uyuhan beres di polsek oge ribut tapi kan itu BAP lagi di Polres langsung pasti akhirnya Rasulullah bersedih berdoa pada baginda Nabi. Kapan terjadi? Itu terjadi pada tanggal 25 Rajab. Nabi ketika di Taif dilempari oleh orang-orang Taif. Ketika doa Nabi dikabuli Allah, subhanallah, terkenal di Jazirah Saudi Arabia orang-orang yang soleh Pak Haji, orang Arab itu rata-rata yang punya akhlak mulia, punya adab, ternyata orang Taif. Kenapa? Berkah doa baginda Nabi meminta hidayah kepada Allah agar orang-orang Taif disolehkan, diberikan hidayah. Sampai hari ini orang Arab yang terkenal akhlaknya baik adalah orang-orang Taif. Subhan kontan Kanjeng Nabi mengadoa. Akhirnya baginda Nabi saat malam 26 berdoa di Taif.
Di tengah malam sudah repot sahabat yang melindungi baginda Nabi daripada lemparan batu orang-orang kafir Quraisy. Tos gogok belur wajah naga geus teu mangrupa. Legam berdarah, dibawa ku baginda Nabi disangkeh barijeng berjalan kembali ke Mekah. Bukan perjalanan yang dekat, henteu jika leceur aspal fatmi kieu pasir anu begitu batu terjal dilewati oleh baginda Nabi dan seorang sahabat. Sampai di Mekah, di Masjidil Haram, baginda Nabi berdoa di tanggal 20 genep tah doa minta kepada Allah dan sababna curhat ke istri tos da aya nyuhunkeun bantosan ka tuang pamana tos pupus, akhirnya meminta kepada Allah, ya Allah ya Rabbana, mohon pertolongan kepada Allah. Akhirnya Allah melihat kekasihnya tidak rela dihina, dicaci dimaki. Baginda Nabi walaupun dicaci dimaki tetap ikhlas menyampaikan syariat agama Allah. Inilah diantara alasan para alim ulama kenapa Nabi kita dipilih oleh Allah satu-satunya Nabi yang diisrokan dan dimirajkan, karena baginda Nabi dianggap lulus sekaligus lolos dari berbagai ujian, sehingga Allah undang baginda Nabi untuk bertemu langsung dengan Allah dalam peristiwa Isra Mi'raj. Dijelaskan dalam kitab Dardir, malaikat Jibril diperintahkan untuk menjemput Rasulullah. Sebelum dijemput terjadi satu buah peristiwa yang sangat luar biasa. Baginda Nabi dibawa dulu oleh malaikat Jibril ke dalam sumur Jam-Jam. Di dalam sumur Jam-Jam tersebut terjadi satu buah prosesi yang sangat luar biasa, di mana dada baginda Nabi dioperasi, hatinya diangkat, dibasuh oleh Allah, dikeluarkan semua kotoran hatinya, dimasukkan hikmah, dimasukkan keyakinan iman yang mantap kepada Allah. Sekelas Rasulullah, hikmah yang bisa kita ambil sekelas baginda Nabi anu hatena sakitu bersihna, anu hatena sakitu mulus banglusna, suci luar biasa. Jangankan dosa besar, dosa kecil pun baginda Nabi dimasuk, tapi ternyata ketika hendak bertemu dengan Allah masih dipersiapkan, dibersihkan sedemikian rupa. Atuh komodei urang sadayana, urang bapak can boga catatan rek jadi ahli surga teh, ibu-ibu eueuh nu boga catatan urang dieu. Istri solehah yang sudah dicatat oleh Allah akan menjadi ahli surga dengan opatan ceneng sih dengeke.